nukar selamatnya. Bukannya, kurang hari-hari itu ini jelas makan mararannya. Batur mah hariling meren, cuma orang doang yang di lembur. Efek tu boga duit. Oh mak, jangan baik. Aja kudu kumaha ya orang. Ha, aing boga ide. Kumaha, orang tebak-tebakan baik. Itu ayo mak, gaskan. Aing helan ya, aing helan ya. Iya, tapi sakit tu mak, tapi sakit tu. Epanolan. Di atuh mah helan lah, di mama nage nuletik kudu ngelakan gede. Boleh aku macam mah baik, tapi sweetnya. Atuh helah sweet. Cek saha gamreng, kan orang cuma duaan doang. Yehnya, kudu nama nu gede, kudu ngelek anu letik, hoh. Oh. Enggak, saya suit. Suit. Nah, epan nolan, epan nu gede, emang nu letik. Ih, pan, dimana-mana ge. Cinggir mah menang, ngelawan gajah. Tas diga lagi etek, tah, ku cinggir. Ele, gajah na. Anu letik, dilindian ku gajah menang, mak. Tuh bisa gitu, dimana-mana ke cinggir menang, ngelawan gajah, mak. Yo. Hewan-hewan naon nu, warnana berem, hideung, putih. Kelinci mak. Oh, kelinci mak putih amun teh hideung. Meong. Harua, hideung amun teh putih. Oh, mak. Ayam negeri anu sok DSD teh ta. Lain. Haju naon atuh mak? Yeuh, dengekeun nya. Sia. Hewan anu warnana hideung, putih, beureum. Hayang teh naon? Naon mak? Zebra dikerokan. Yeuh, teu jelas mama. Cak mama. Zebra asup angin meureun dikerokan. Lah, geus lah. Wah, hebat pan teh ka mana ulah punung. Eh, kadieu. Tebakan nu bener mah kadieu yeuh. Ya, eh boga tebakan nu bener na ya kadieu dibeuy. Ya, nu bener mah ya tebak-tebakan ya. Di jauh beureum, di jauh ya pan beureum. Di deukeutan hideung pan, naon coba pan? Teh kotok mah. Lain. Pelangi. Oh, pelangi mah merah kuning hijau. Meong ka senteran motor. Lain. Aju naon atuh mak? Nya unta di deuleu jauh beureum di deukeutan hideung naon? Naon ta mak? Apa nyerah? Nyerah. Aing salah deuleu pan. Eta sia teu jelas. Cih, kok sia marah? Apa mata-mata aing? Anu salah neuleu aing. Kudon sia nu sewot. Lah balik ka aing lah. Wae pan sia ka mana pan? Sia mah aja bae marah. Sabodo amat lah, tebakan na ge anu jelas.